Aya sabaraha dulur para jamaah sadayana anu ngajadikeun sabab biah urang dianjurkeun anak para alim ulama atawa ku para nabi nya melalui tabi'in asbab tabi'in ulama dititah urang titah sujud sahwi asbabu sujudi sahwi arba'atun. Ari lobana sebab-sebab, ari lobana sebab-sebab sujud sahwi anu urang dianjurkeun ku para alim ulama nitah sujud sahwi yakni aya arba'atun, aya opat. Nah, aya opat. Jadi di mana urang ninggalkeun opat perkara ieu berarti urang nitah sujud sahwi, nitah sunah sujud sahwi. Nah. Kenapa ya? Termasuk kan? Dijawab. Sunah apaan? Dia ngomong ke sunah apaan mah keudeung geharuk beda deui eta mah pasalna. Jadi tempat-tempat sabab dia orang titah dianjurkeunana sujud sahwi eta aya opat nya. Aya opat tempat. Lah cina dulur para jamaah sadayana ugu kula mah salatna ge salat radiah poho cina teu nantu teu ruku atawa teu i'tidal walau naplan au pardon tetep di mana kajeng di urang ngagawean sunah salat sunah ge cina eta cina sunah keneh bae nya kita sujud sahwi di dina ge di salat ti pardon naon ngomong ke nana awas ulah boga paham dina sholat sunan sujud sahwi eta kudu sholat pardu bae sholat sunah lamun poho untuk menang di sujud sahwi yang dikenake pardon awna pelan dimana orang ninggal ke opat perkara tadi kayak gedem jawab broker tetap kajeng di ulang posisi nah sholat na sholat sunah dina orang kita sujud sahwi ya. Kumaha lamun sholat lebarannya hampura misalnya imam pohku di sujud sahwi itu kuna tahu di sini imam beda imam ini sujud dia empat kali. Jadi maka ngobrolkan masalah sholat anu kaitana baik sholat fardu baik sholat sunnah di mana poho eta anu opat kudu ngobrolkan tetap tina kita sujud sahwi. Pala asbabu jami sababin wawal wotang ma yutawassalu bi ila ghairihi ari ngaran sebab jamu sababin eta teh asbab lamun cak tukang ngaji teh mah eta jama artina jama eta leuwih ti dua berarti ngaleut nya hoba jasa asbab jamu sababin semukrotna sababin asbab asbab sababin ari ngaran sebab cek lugor eta mah yutawassalu bi ila ghairihi hiji perkara anu didatangkeun atawa anu nempungkeun kana lian sabab. Atuh kumaha nya eta mah lugor artina bila ku urang misalna hayang tujuan urang hayang misalna kabeuli motor tapi urang kabeuli misalna kabeuli tanah atuh milik tanggerne beda mah ngomongkeun ana ieu mah lugot ari sabab cek kesana wasanan ma yaljamu min wujudi al wujudu lidatihi wa min adami al adamu ari cek sarama hiji perkara anu ngamulajama anu netepkeun kana ayana eta perkara al wujud di mana urang ngadoa sababiah abe ge sababiah urang ngadoa hayang boga anak soleh berarti urang jajabungan jantung jeung anu saraleh eta sabab caksara urang sababiah sering ngadoa misalna hayang ka beuli imah atawa hayang ka beuli motor mobil ta sabab hasil dinas doa eta sababiah doa eta sabab wujud kumaha urang lamun teu ngadoa di dieu na ge al wujud misalna di dieu na al hadamu atuh al hadamu eueuh anu di sababiahanana sok kadang memang kajeng teu dengar doa misalna aya bae datang ieu mah keur ngomongkeun sebab keur nerangkeun sebab asbab aya cek lugat aya cek sara ari eta sujud sahwi ari ngaran sahwi sahwi eta diobrolkeun di dieu wa sahwi la guru botan nisyanu syaidi wa goplati
hari ngaran sahwi eta poho atawa lupanya cek menurut bahasa mah cek menurut bahasa tapi ulah dijadikeun patokan bahasa mah alugot ratus bitul ahkam cek ini kaidah iman sabai kitu. Ari ngaran lali lan poho cek bahasa mah jinanisian nu sai poho nahiji perkara wal goblati jeung poho anhu tina eta perkara geus setiap urang poho pinana hiji perkara eta cek lugot mah disebut sahwi. Tapi cek nahiji ulama ngomongkeun nisian jeung goblah eta beda. Beda seuteung nisian jeung goblah. Ari lamun teu salah mah ari nisian mah tadina nis beda teh ngomongkeun nisian bu. Iya teh mah ngomongkeun lapat dina ieu ge. Mana nama eta-eta keneh lupa-lupa keneh. Lupa ingat geus. Nisian-nisian eta lali ngomongkeun lali di dieu ari cek bahasa nisian ieu lugotna bahasa lisan ta erokna. Nisian ari nisian mah tadina inget aduh poho. Ari goblah mah tadina teu inget. Goblah beneran goblahna. Goblah eta cek menurut lugot. Ari cek sarana nisian usahi mahsusun atawa mahsusin aminah sholati ka'ab adiha galiban wamin gweri galibi kodiyakun nukhairu dalika kata kwiri ruknil kosi wata kwiri rukni sahwan. Aringalan nantuh aringalan poho cek sara poho ya kita ngomongkan sujud sahweta kan kusababnya orang pohonya biasa rasok poho. Nah, ngaran nisian cek bahasa agam cek agama cek sara aringaran nisian cek sara eta wasana nisian usaihi aringaran nisian cek sara eta yakni sahwinya aringaran poho cek sara eta nisian poho nahiji perkara masusin anu dihususkeun dina salat seperti kaapadiha seperti dina satengahna salat maaf kata kuili rukmuil kosiri seperti orang ngobalkan rukun bangsa cendek anu pendek kan gus bahulat ya rukun bangsa perlu kosireta rukun pendek kita mun kesalahan entah iktidarnya iktidar jeng lunggu asana lunggu di antara dua sujudan dinnya eta rukun bangsa anu pendek bang jaen geus salat subuh bareng pas pelebah mang jaen sami Allahu liman hamidah nangtung na eta kobol aya mah beureun saprapat tawas setengah jam mahalem be wih aing tadi barang manehna deuk tereh tahiyat ya inget aing tadi poho amat eta rukun bangsa nu pendek eta kunaon tobel aya beureun setengah jam mah ngahuleungna rokok meureun di kidalna. Tah eta cina disunahkeun naon dianjurkeun urang kita sujud sahwi di mana urang eta ngalaksanakeun rukun anu pendek kemudian urang dikebalkeun di mana urang sancang uluk salam dititahan dianjurkeun kita sujud sahwi. Ya. Tapi aya nu ngomongkeun teh kita teh kapanggih teh nya. Aya nu ngomongkeun nikmat cina lamun bisa urang teu sujud sahwi batal na teu salat. Kumaha? Jadi sabenerna mah cek deui di surah teh mah eta mah lain berarti ngabatalkeun kana salat mah supaya ngalangannya. Bisa kitu mah. Nambal anu poho anu bolong nambalan dengkulan bohong nambalan anu poho coba bege sebaliknya sebalik di teangan eta surah anu kita kumaha cenah lamun urang teu sujud sahwi batal kan teu salatna geus tuturkeun ka ulama kita itu berarti selalu beranya. Jadi
Berarti di mana orang misalnya ngelaksanakeun rukun bangsa nu pendek seperti tidak atau mun teu salah baheula geus diobrolkeun diuk dina antara dua sujudan urang robbi fili warhamni saterus tabeles maca doa eta kebel dina ngulang-ulang can sujud kedua kali. Lah di mana kebel dikebelkeun ku urang lamun urang na poho urang dianjurkeun samemeh uluk salam kudu sujud sujud sahwi eta rukun bangsa kosir pendek. Atawa wa takriri rukni sahwan. Atawa urang cina ngapulak balik rukun ya. Sahwan posisina lali atawa poho ngapulak balik rukun seperti ngabulak balik patehah atau ngabulak balik maghrib di rukunnya. Obayi rukun mah rukun ya termasuk rukun sujud termasuk rukun urang ngabulak balik tapi posisi urang eta poho misalnya rukun kan termasuknya sujudnya rukunnya termasuknya sujud atawa ruku termasuk na rukun urang kuku geus ruku tadi aja ruku deui can sujud-sujud aja rukuna dua kali. Oh, balik deui can geus tidak balik di ruku can sujud aturan mangagloyoh karena sujud kunaon ruku deui emang posisina poho. Tah waktu kali ruku cak di dieu lamun urang ngamulak balik rukun posisina sahwan poho tah samemeh urang muluk salam cina kita sujud sahwi sujud sahwi oh tapi cina ini ngomongna huna bisa bermurad bil sahwi huna mutlak mutakul khalil al-waqihi fi sholati sawan kana amdan aw sahwan cina. Ari maksud tujuan lali di dieu dina bab anu diobrolkeun tadi mutlak ngarusakna anu buktina al-waqi'i anu buktina eta fi salati dina ngalaksanakeun salat sawaun kana amdan aw sahwan adapun misalnya eta sarua bae-bae eta dihaja-haja atawa poho tetep cina eta titah sujud sahwi. Kumaha doa sujud sahwina isbarisa alhamdulillah. Lah teu bisa manggeus subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi berkat cina sujudna dua kali ulah sakali, dua kali bang sujud biasa. Jadi ibu-ibu tah lamun poho misalna tadi geus diobrolkeun mun sami Allah liman hamidah nangtungna kabal teuing robana alhamdulillah husamawati geus beres maca doa eta kabal teuing nangtungna barang ingat-ingat keur tahiyat akhir iya aing tadi asana kabal teuing eta maca roh nangtung sami Allah eta eta sujud sahwi sancan uluk salam subhanallah malayanan wala yashu tamu salah kitu subhanallahu malayana mulayasu subhanallahu malayana mulayasu maksudnya Allah Allah tiadat anun teu pernah sare anun teu pernah poho ari urang mah sare bae kok mantas dahar mah urang mah loba pohona kuku keur ngirupkeun kompor kuna sampai ka saat eta cai loba pohona. Jadi subhanallah malayana wala yasulah apal ya. Eka pian bismillah urang alap tabar bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahu subhanallahu malayana wala yasul subhanallahu subhanallahu malayana wala yasul subhanallahu subhanallahu malayana walayasuh itu jadi masalah dek subhanallahi dan dek subhanallahu kayaknya ini maha suci dat Allah malayan malayana mana itu sebenarnya madikom itu karena Allah nabi mungkuh orang man layana dikom ben malayana walayasuh dat maneta dat Allah layana menuntut pernah sare
walayasu anu teu pernah poho. Kata-kata subhanallah malayana walayasu. Kok mau diartian mau ngomong lihat ya Allah eta anu teu pernah hees teu pernah poho. Mah jeung Allah hees urang maling mah kanyaon teh. Allah hees bae. Terus ka sunahanna do sujud sahwi eta termasukna aya opat katanya. Kahiji mana tu kahijina al-awalu ta'kurku ba'din min abadi sholati. Kahiji ninggalkan setengah dina sunah-sunah apaan tu. Kayak ngomongkan sunah apaan mah ya diharap goblokkan ke sunah apaan di mana orang lamun ninggal ke sunah apaan eta cenah dianjurkan orang ngelaksanakan sujud sahwi. Sunah apaan ya di katakil kalimat minal kunuti alladhi sabat anin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana indalul harfi bi akhra ma tarkul fa minal bainat takbir cenah pala sujuda. Tapi cenah lamun misalna cekna ulama orang doa kunut tah maca doa kunut tapi posisi naeta si huruf naeta diganti pas pelebah mana pelebah ganti huruf anu sejen amat tarpulpa pahin naka takbi diganti kuah wahin naka takbi tah punya maksud tah Allah ini gimana hadis wabin mundur total ini ya ya painaka teh ta painaka takti walay doale teh painaka pena eta diganti ku wao atawa wa innahu layadilu eta diganti na teh nya ku wao mene nya layadilu teh eta mah cenah cakna di dieu musani pala sujuda nya henteu kudu sujud sahwi tapi ulah di ulah bisa sama aja pe geus dihituna geus dina anjuran para ulama itu painaka ulah diwa inaka ulah diwa inakeun wa inaka takdi oleh doa wa ina oleh zilu man wala istiata. Jadi lamun eta si wa ina diganti ku pe atawa si pa inaka diganti ku wa wa na ta pena tah pala sujuda eta kiha eta teh henteu kudu sujud sahwi cina lihilap indalika wa ma kokola sarkawi cina tapi eta mah anahu yusanu sujudu ditarki hadalika tapi cakna imam sarkawinya sarkawima jeng imam usman dina kitab tuh patul habib cina man anahu min anahu sanyana perkara tadi dimana eta silapan pa inna kata diganti ku wa wa innahu diganti ku pa eta cina cakna imam sarkawima jeng imam usman ma dina kitab tuh patul habib yusanu sujud disunahkan baik tina sujud sahwi tapi awas sok sana dan eta disunahkan sujud sahwi ku imam sarkawi jeng imam usman eta teh wahua pahuan do'ikun eta teh kawal do'ik ulah kawal ulah artinya do'ik bebe kalau mah ulah dipake tak tergenang kurang ulah dipake patokan hukum ya. Misalnya eta lafat palinaka diganti ku wao cina cakna imam sarkawi mah tetap kita sujud sahwi bae tapi ulah eta mah kaola kaol dhaif kaol lemah ya kaol lemah kahiji langgeus kahiji ninggalkeun eta setengahna dina sebagian sunah-sunah apaan seperti sunah apa eta di dieu ngomong kena termasukna salat nontah maca salawat ya maca salawat ka kanjing Nabi lahir tahun teh lahir tahun teh tahun lahir oh ini hal misalna urang pas pelebah tahiyat awal teu maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dah barang asyhadu an la ilaha illallah geus be urang wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah langsung budang deuk rakaat katilu teu maca shalawat ka kanjing Nabi dina tahiyat awal eta termasukna sunah apaan. Aya disebutna sunah apaan aya sunah hayat
Ari sunah hayat man teu dianjurkeun dina sujud sahwi, lamun sunah abad mah dianjurkeun sujud sahwi seperti maca selawat dina tahiyat awal. Geus di mana lamun Mang Jae ninggalkeun dina masalah sona selawat kakangjing Nabi dina tahiyat awal, eta samemeh uluk salam eta Mang Jae kudu sujud sahwi. Kemudian sani paluma yubtilu amduhu, dianjurkeun urang kita sujud sahwi kaduana, yakni asani kaduana paluma yubtilu migawean alakonan mahiji perkara yubtilu anu bisa ngabatalkeun amduhu ku ngahaja-hajana eta pegawean. Jadi anu katiluna nya, anu kaduana asali, anu kaduana anu urang titah sujud sahwi maklumna megawean atawa ngalakonan hiji perkara anu bisa ngabatalkeun kusangajana. Kusangajana seperti usurukun, percaya tahu orangnya. Seperti ngadawa kerukun kosir ngeswahi di dalamnya tutapi luhu wajulus bayna saja kadali kakak kolilil kalam wa uklin wa ziyaratin rokatin umbu sholat isa ayo pat rokaat ngahaja-haja kurang ditambah. Gula hitung-hitungan rokaat jadi 5 rokaat. Kita kan gak batal kan cina. Anu ngabatalkeun kusengajana berarti nya lamun urang sengaja asani pakluk ari kaduana kita urang sujud sahwi megawean mahiji perkara anu bisa ngabatalkeun kusengajana seperti wakakolili seperti ngomong saeutik heuy kana heuy begitu kakolili kalamin saeutik contohna aya di dina sarana seperti saeutik ngomong lapar misalnya gitu karena kesolat ya ngopi ya bahaya dihaja-haja atau misalnya mangjae deuk salat ka pamajikan aing lamun geudeung rokaat ka tilu suap-uapan nya ieu tah misalnya uapan seutik bejana supaya kuat salatna. Eta cina, lamun sengaja ke situ ya cina. Waka kolili ukelin seletik mana ke itu cina. Kita sujud sahwi nya di sarana. Kita sujud sahwi. Nah pengangguran soal ke situ. Atawa bisa wajarati rokatin atawa orang nambahan sarokat. Baik sholat di maghrib di rokaat barang itu kurang dihaja-haja kunaon ditambahan sarokaat di jadi opat rokaat emang nggak haja tapi orang niat nggak batal ke terbatal artinya ngomong di videonya terbatal tapi ngomong-ngomong terbatal di dia nah ulah sengaja tapi lah pengangguran cuma kan ngomong ke hukum doang kan ngomong ke paham makum mukholat pah disebutnya. Lamun nambahan sarokaat eta cina titah surugnan dina sujud sahwi pamisluhu salat nasian bigoe lima halahu atawa urang nempatkeun uluk salam nasian tapi poho cina poho tingkahna poho bigoe lima hali lain dina tempatna uluk salam kuduna manggeus beres maca tahiyat ya kurang kujur-kujur mantas ruku assalamualaikum poho tapi orang yang ingat sujud mantas ruku mah udah mungkin lagi tidak kurang assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah nah ya lamun poho pas gitu nya lamun poho orang dina uluk salam nempatkan lain dina tempatna eta jenah kudu sujud sahu poho manya tapi lamun dihajar mah batal lamun salam mah. Asali surah keluruknin ampunanya seperti ini
mudah-mudahan orang kabehan menang taufik hidayah. Misalkan orang dihampura salah dina masalah urusan ibadah orangnya ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal